pamajikan. Anu katelahna teh Aki Angga Piara jeung Nini Ambu Kolot. Anu sanajan geus 10 tahun ngabina rumah tangga, tapi can wae boga keturunan. Sanajan kitu teu ieuh ngurangan kana kasugeman lalayaran dina rumah tangga. Silih pika nyaah, pika asih, pika deudeuh lain bobohongan. Demi nutupan sapopoena, si Aki teh sok indit ka laut neangan lauk. Dina hiji waktu si Aki teh indit ka laut, mung hanjakal cuaca teh nuju awan. Tidinya si Nini teh teu ngawidian eta salakina indit ka laut. Kieu ceuk si Nini teh. Tos atuh ayeuna mah teu kenging ka laut. Tuh tingali langit meni ceudem kitu. Tembal si Aki. Moal Nini moal. Kumaha tuh da lamun ayeuna Aki teu indit ka laut, pan di bumi geus teu aya nanaon ki. Si Nini geugeuh nyaram. Si Aki keukeuh hayang indit. Tungtungna mah si Aki teh indit ka laut. Pas tengah-tengah laut, ngadak-ngadak angin jadi angkep. Gumpalan ombak nenggar eta parahu. Biar barang ditenggar, parahu si Aki langsung hancur. Si Aki kabawa ka hilir, ka girang, ka buntang, ka banting. Pokona mah teu katulungan. Di bumi peraosan si Nini teh teu ngeureunah. Da eta emut bae kanu jadi salaki sieun kunanaon. Si Nini teh lumpat ka pasisir bari cocorowokan. Aki. Tapi teu aya tembok nanaon. Geus sababaraha poe si Nini teh di bumi ngadaguan eta si Aki mulang, tapi si Aki teu mulang wae. Si Nini indit ka basisir unggal poe bari ngadua ka Gusti. Gusti, lamunnya salaki abdi hirup kene di mana ayeuna? Lamunnya salaki abdi geus teu aya di dunia, tingalikeun jasana Gusti. Magi abdi geus janji hirup samati sabagja sacilaka. Kitu doa si Nini. Tidinya ngadak-ngadak ngong aya surat kieu. Sing yakin batu karang hareupeun anjeun teh jelmaan salaki anjeun. Ti seret ayeuna anjeun ulah ngaharepkeun deui salaki anjeun bisa hirup sabihara-sabihari. Kitu anu kadangu ku si Nini teh. Tidinya si Nini teh kur bisa olohok, leuleus, lungse, teu puguh di pikiran. Si Nini teh sadar yen sagala anu tumiba ka diri jeung ka salekina teh takdir anu teu bisa dipungpang. Si Nini ngadua deui. Gusti, abdi teh nyaah ka salaki abdi Gusti. Abdi teh hayang salamina jeung salaki abdi. Abdi mah rela dijadikeun kawas salaki abdi. Tidinya ngadak-ngadak langit anu tadina lenglang jadi ceudem. Angin ting saleor, kilap ting salimbar, hujan jika meunang nyicikeun. Zleug. Eta si Nini jadi batu karang. Percisna hareupeun batu karang anu jelmaan salakina. Tidinya keluarga
batu karang eta sinini dinamian batu karang nini sedengkeun batu karang anu jadi jelmaan salakina dinamian bale kambang cekap sakitu anu tiasa didudukeun ku sim kuring wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.